Sampurasun, wilujeng tepang deui sareng Uwa Oce dina Beja Kabungahan. Saur dawuhan Gusti, tong salempang naon-naon. Naon bae pangabutuh, unjukkeun ka Allah saban nadada. Suhunkeun bari hate tumarima. Tong salempang. Kumaha atuh ieu teh hirup kieu kaayaanana? Kumaha henteu salempang? Urang kedah naneda. Naneda saban waktos urang teras nyuhunkeun, unjukkeun ka Gusti Allah. Naon pangabutuh urang, naon anu karaos ku urang, naon anu janten momotan hirup urang, unjukkeun ka Gusti. Tangtos ku Gusti didangu asal urang unjukan kalawan hate anu tumarima, anu muji ka Gusti, anu ngagungkeun Gusti. Gusti Yesus ngaberkahan. Tong salempang.